Nah iyalah nya karakter eta. Kurang kudu dilunakeun satungtung teu dilunakeun ku urang, urang encan jadi natik anu sempurna. Ketika can jadi natik anu sempurna kabahayaanana naon? Kabahayaanana ketika urang maot orang ka bawah. Ketika urang maot maung ka bawah ka jero kuburan. Ketika urang maot buaya ka bawah ka jero kuburan. Numantak lamun ahli-ahli hikmah yakne supi jadi takdir ti Kanjeng Nabi jelema di kuburan kok jadi orai, di kuburan kok jadi buaya, di kuburan kok jadi kala. Tah horengan sakumaha tadi teu diurusan, tah bawa ka kuburan urang sedengkeun bakal pae. Lamun urang bakal pae yakin kudu diurusan. Abeh urang maot orang itu ke bawah ke kuburan, orang maut buaya nanti ke bawah ke kuburan. Tah supaya kos gitu orang minimal minimal. Allahumma ya qadiyal hajat. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawana amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'an al-Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Amin. Anggung dipayun orang sami-sami nyanggakeun puja sanajan puji ka Gusti Allah Anu Maha Suci. Uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sanajan Islam. Salawat jeung salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in asbab tabi'in dan mukarramun para alim ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat. Bil khusus di aya Kang Haji Yasin, Haji Rumdani, pun adi. Oge aya mantan camat termasuk ketua pembangunan seksi konsumsi aya. Sekretaris ayah. Bil khusus pisan kasepuhan anu kadaluarsa. Alhamdulillah hadir. Wabil khususil khusus sahibul bait. Sebagai kitu mun di Sumatera mah kepala suku. Kepala suku. Jadi membawai berbagai suku. Ya. Lah di urang mah ieu adalah kades. Alhamdulillah dinaungi ieu urang ngalaksanakeun tulisan nu aya di Lauhil Mahfuz kumpul di dieu dina raraga walimatut tasmiyah incu kahiji lurah haji nanah. Rencana boga incu hayang 50 abeh sabeuseur sebab Bang Haji Yasin ge geus 37 incuna. Jadi lamun haji nana 50 sedangkan anu ieu geus teu produktif ya aya alternatif.
Aduh, itu cerita doang. Mau aja lagi. Diksa babarage incunu penting saroleh solihah lurut ka Allah jeung Rasulna tur lurut ka indung bapana. Urang hirup ayeuna geus sababaraha alam. Alam arwah kuari alam dunia yakni alam mulki isuk pageto alam barzah kedai alam mahsyar kedai alam akhirat. Ki alam arwah ka alam dunia teh aya proses melalui alam nabati, alam hayawani, alam ruhani. Hartina alam nabati teh tina peplakan, melak, jambu, gede-gede, kembangan, buahan, didahar. Melak jauh jadi gede-gede, jantungan, didahar, jauh. Berbagai bubuahan nuku urang kasaksian ayeuna seperti itulah proses. Terakhir nu jadi kekuatan ialah pare. Idinya mimiti diolah taneuhna nyebar terus dipelakeun. Terus jadi bekah panen dibawalah ke heler jadi beas dikonsumsi. Di berbagai bubuahan bebetian kemudian pare ngaranan nabati bangsa jajadian. Didaharlah ku manusia urang teu apal keistimewaan proses Gusti Allah di jero beuteung urang teh horengan anu ka mata ka ceuli ka irung ka sungguh ka berbagai pelosok diolah ku kolbul jismani jantung rapi beres sehat jantungna sehat awak teu sehat jantungna ya otomatis lah aya nu darah tinggi darah lemah gula stroke ieu mah geus komplikasi. Saluran-saluran paga. Ternyata diantara nu nyalur ke awak urang anu paling istimewa jadilah sperma. Awewe ovum. Sperma dihijikeun jeung ovum jadilah urang. Jadilah manusia. Tah horeganan ieu manusia teh tina saripati kadahar. Jeleg urang sagede kieu lamun tata dina kadaharanana melakna teu beres didahar ku urang jadi cai mani atuh teu beres bakal jadi jelemana atawa urang meuli ka warung beas duitna menang mali korupsi atuh engke bakal jadi sperma nage kos kitu geus atuh aya paribasa lamun bapak nal lalai kalong atuh anak nage jadi kampret anak bapana nyolong anakna nyopet. Kos kitulah ulah kaget lamun kuari boga anak resep nonton TV. Ulah kaget lamun kuari boga anak resep main HP. Sebab bapana ge ieu HP-na opat. Pan ieu mah geus overdosis.
overdosis ngaran nafasnya, overload, geus dianggap abnormal. Nah iyalah, gujrat ke alam dunia jadi manusia, anak ngarana min haqqil walad ala waladihi salasatu asya. Hak anak anu kudu dilaksanakeun ku indung bapana tilu. Hiji ayusam yahu bisbin hasanin. Ngaranan anak make ngaran anu bagus cak agama. Ngaran teh nu bagus cak agama. Kos kumaha ngaran nu bagus? Ngaran Allah make abdu, Abdullah, Abdurrahman, Abdus Somad dan selanjutnya. Atawa ngaran para nabi, Nabi Ayub cara tadi almarhum dah, Nabi Musa, Nabi Yahya, ulah make nabi tapi urang mah Haji Ayub, Haji Musa, bagus ya. Atawa ngaran ulama, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, di urang aya Kiai Nawawi, ya Kiai Asnawi dan selanjutnya selanjutnya. Eta tafaul ngaranna. Ulah tasaum. Tasaum teh ya, nurut buat anu goreng. Ngaranna tasaum cek ahli bilaga. Misalnya ngaran ye, saya wah. Hayang akur jeung bintang film Novia Kolopaking. Eta bagus. Kira itu kan itu na waduh. Atawa ieu mah ngaranna wah, mantep cenah ieu mah ye. Antaran lalaki. Ucok harahap. Da teu bagus, eta geus kitu teh teu bagus. Nah, model kieu mah Haji Supendi ya sedang mah sakieu. Ya, maksudna Haji Supendi mah antara penjahat bisa, bajingan bisa. Kiai bisa, iya, Supendi. Kiai garat, geus atuh sebagai penghormatan engke di akhirat diheula-heulakeun kan jelema teh, dipanggilna penghormatan ka Allah nu ngaran Abdullah diheulakeun, Abdurrahman diheulakeun, Abdurrahim diheulakeun, pokona diproses diheulakeun. Adapun kaditunan deka neraka deka surga penting dia. Atawa ngaran-ngaran nabi, penghormatan ka para nabi sebab nabi makan utusan Allah. Dihilakeun. Antak kuari ge urang aya kautamaan mun lalaki make Muhammad atawa Ahmad, lamun awewe sayyidah dibahasakeun ku urang Siti. Tadi nama aja Supendi doang, kukulah ditambahan Muhammad Supendi. Tadi nama apa? Di Muhammad abe di akhiratnya dihilakeun, ya kan itu pasti. Surga. Itu penting dihilak, pokoknya. Nah, iyalah ayusam yahu bismin hasan. Cek syarat. Nomor kedua, kudu diwurukan Al-Qur'an. Mimiti dingaranan nomor kedua, kudu diwurukan Al-Qur'anul Karim. Indung bapakna kudu magahan ka anak, ceng gede ceng. Nah, ieu naon ieu tah? Ieu mah wau ceuknya tah. Anu kos kieu tah asal nu marengkol wau. Nah, supaya yang jadi alif kumaya, wow, supaya yang jadi alif, maka hajar jahanam. Jadi tina wow supaya jadi alif. Rusdi pagawenan. Sepunjak tunjuknya. Tuh kan, kanya hewan mengbrengsek kabel. Kudu diurukan, ya, ayat Al-Qur'an,
yalip yebak yeta terus datang ke meja terus datang ke bisa maca Quran. Duh, cak hidup bapaknya boro-boro magahan anak ay gitu bisa atuh bikin ke Haji Bahri hayang tuh beres kabeh. Bikin urang ngaji qiraat kanu bisa kanu pas makharijul hurufna supaya jelas. Mumpung aya ka Bang Haji Yasin, ka Bang Haji Yasin. Kos kitu baheula di Cilongok teh anu barisa maca Quran maga Abah Yasin baheula teh kemudian Ustaz Hasanuddin ulama tah baheula alhamdulillah. Nah, nomor kedua gurukan Al-Qur'an lakani. Nomor katilu wa ayyu zawijahu. Kawinkeun. Atuh, ieu nu mantak kuari ngararacong ge. Lantaran angel ka dikawinkeun. Kuduna mah anak awewe teh umur 9, 10, 11, 12 geura kawinkeun. Pas jana hayang aya. Kuduna mah santri ge, sal umur 12, 13 kawin. Kawin, ulah haju kadaluarsa. Kos kitu. Jadi nomor kahiji ayu samiyahu bismin hasanin ngaranan make ngaran nu bagus cak sara. Dua yuqiyahul Qur'an idzab. Wah, di mana-mana gede di ma'ilama yaza. Di mana-mana tamis nomor katilu ayu zawijahu idza balago. Di mana geus balek atuh kawinkeun. Cenah kolot teh daek ngawinkeun atuh kawin sorangan. Jaba bahari lalaki mah tuh si mba-mba layak. Nah, iyalah. Cina bogana kakara kiji cara Haji Bahri. Napa? Ulah siun-siun Haji Bahri. Napa? Cina kekis. Mohon kan Nudi Iman. Nudi Iman lah tetap can muka. Tetap can muka. Mantap pelampiasan anak ke masjid. Ngomong gak di masjid jana. Eta teh bisa bener sama pelampiasan. Hai kuari ngesalamet kuari ngesti hayangin. Nah, iyalah urang sebagai manusia lah menuturkan ucapan Kanjeng Nabi mimiti di ngaranan make ngaran nu bagus ceksara mantep. Kemudian urang dididik baca Quran sehingga bisa maca Quran dengan fasih luar biasa. Terus kebelah itu memahami isi kandungan Al-Qur'anul Karim. Di mana orang dispas kawin rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Urang bisa maca Quran, pamajikan bisa maca Quran. Kan ai papada bisa maca Quran mamual marah. Laju seuri bae. Atuh moal marah ya salaki kasalahan seuti pamajikanna ngahampura. Pamajikan na kasalahan seutik-seutik atuh salaki ngahampura. Tak cara diemi ya diemi. Kuku lewat di alam jasa. Mana lurah? Sok obrol baik jengku lagi. Itu sih dicandung. Mana? Atu dicandung iya ayah salaki. Atu urusan lewat. Atu ngesen batu. Tak. Asalnya jembar hati. Tu jembar eta. Nanti kena nama ngorabe ya diemi mah. Ngorab. Atu saya. Diemi di ngobrol jengku lah dua hari di iba eta. Aika iba. Wah, tapi dicandung teh ya, jadi kan jauh masalah. Dan Nabi bilang terus-terusan dicandung. Maksudnya hati iya tu ayah-ayah salah ti bibi, cek jangan diurusan. Ayuh, hati salah ti batur, atuh kajen. Nggak ada diurusan, ku batur. Tah yang karitu tah, mantep jasa. Ima penerus di malain, kakarak terbalik liwat dua jam be kokopra, kokopra tu, pohara jasa tak kokopra. Sapoe beak lima kokopra. Akibat daun ya tadi dia terpaham Al-Quran terpaham usi kandungan Al-Quranul Karim. Coba lamun pamajikan paham salaki paham indah cara kaji Nabi Ijeng Siti Fatimah ngenahin jasa kan
Izuk-izuk aya naon ge? Fatimah, Siti, Aisyah, aya naon Aisyah? Henteu aya naon cenah poe ieu mah geus oh basalah deuk puasa bae. Kan ngeuna. Asana tiis kana ate. Isukna nanya deui Fatimah, Aisyah aya naon poe ieu? Aya cenah ka rumah sabaraha? Aya dua aya sering hiji. Kan ngeuna. Ieu mah Neng aya naon ieu kuari di dapur? Jatuh-jatuh aya naon? Goblok sia. Tolong rumah tangga cetak ketubungan anak ha ulah kamar ika kamarnya naon atuh ulah bakal nungguan di bere nu aya bae ribut petungtung nama nah eta kos kitu da teu beres tah di Cilongok mah eueuh eueuh pondok tah ulah mama geudeun kan masyaallah lawan geram pada-pada ngarti kana isi kandungan Al-Qur'an. Gila. Geus bahasana ge urang ka pamajikan neh. Ka pamajikan teh Imas, ka pamajikan teh atuh aitu mamah ka cara ieu yeuh. Jadi mah asal aya urang mah mamah. Asal eueuh mah sia ka mana. Teu beres sih dulu mah. Lolondokanana bisaan. Nah, bisa ngajaga keur aya keur eueuh salaki pamajikan bisa ngajaga salaki keur aya keur eueuh pamajikan bisa ngajaga sali kerneunah kitulah kanjing mere rumus sehingga supaya ngahasilkeun sakinah mawaddah warahmah urang ternyata jadi jelema hasil nabati. Jadilah manusia, manusia teh tarifna hayawanu nati. Hartina nati mudrikun idrokan kasirat, berpikir. Hayawan teh ya memedinatikan mah atuh macam-macam. Ngaranna jinis aya hayawan sohi kuda, aya hayawan nahi himar. Aya hayawan kitu naon ngaranna berkokoh hayam dan lain-lain sebagainya hayam ayam kuda aya sapi aya munding aya orai aya kadal aya buaya aya maung manusia lamun can diurus natikna sehingga henteu bisa berpikir sesuai jeung aturan atuh kakarak datang ka hayawan doa sebab mudrikun teh hartina natik teh mudrikun idrokan kasiran berpikir berpikir adalah bertanya bertanya adalah mencari jawaban adalah mencari kebenaran manusia hewan pencari kebenaran lamun manusia encan mencari kebenaran berarti ieu kakarek datang ka hewan doang. Geus kuari jelema anu encan neangan bener di jero awakna teh ieu adalah macem-macem. Aya anu berkarakter mau, aya anu buaya, aya anu orang, aya anu lenci, aya anu kadang, aya anu bunglon. Nah ieu mendek nanya bae jenis haji pendi naon. Ini nanya be ye. Ye coba lamun kukula disa diomongkeun kira-kira nya namun orai satuju. Tuh, satuju. Unta. Oh. Orai. Aja oraina orai koros. Gembul. Haji Bahri kadal. Terus dibuaya atuh kabeh ge aya karakter-karakter eta. Nah, tinggal diragap bae aing-aing naon sebenarnya. Lantaran urang teh kieu di jero awak eta, lamun encan mudrikun idrokan kafiron, terus encan diluruskeun. Berarti urang kakarek datang ka hayawan di jero tadi teh aya unsur-unsur hayawania. Nah, disebut ngaranana nafsu. Urang lapar. Nafsu urang kan berontak.
cak nafsu orang bos, lapar bos. Tarap sudah, ngomong saja nak. Bebeja kan kau orang membisiki, kata nafsu. Ketika orang cicing di hari ayah si mbak liwat, bangunan ada lain deh ya. Langsung bos, Kak Haji Bahri teh bos, lain deh teh bos. Kadaleda Luis amat bos. Makana kontrakan mana ye? Kamasjid korek itu. Nah sehingga eta tanya nafsu tuh kan. Nah diu ke bos, mobil anyar bos, aduh lampuna narontot bos, baragus bos, nah jual sawah bos, tuh kan, dah eta nafsu, tak gambaran anak, deres tama kos gitu bah, coba lamun gambaran anak tikem bos, itu mah awet jadi anu boga, paehan bos, coba aja deh kuah, nah iya karakter mau karakter orang, karakter buaya. Nah, minimal bunglon. Bunglon. Iya. Hah? Atau kos ketua bunglon ya sebenarnya. Atau bangun Icis jadi dia. Atau jakade kayak gitu. Itu. Ji, itu geus kajawan lah kabeh karakterna ge. Na ieu datang ka hayawani, tos kitu. Mantrak datangkeunlah ka nati supaya berpikir lurus mencari kebenaran. Sedengkeun bener diaku ku setiap kelompok. Cak NU aing nu bener, cak Muhammadiyah aing nu bener, cak Syiah aing nu bener, cak Kristen aing nu bener, cak Yahudi aing nu bener, cak kelenteng kanan karangan Konghucu Buddha aing nu bener. Nah kabeh ngaku bener, nu mantak kudu aya tarikna bener teh cak nu bogana. Saha nu bogana? Allah. Untuk mengetahui Allah berarti urang kudu asuk ka agama. Ketika orang asuh ke agama, kudu make kunci. Kuncina adalah tersembarangan iman. Geus iman heula. Urang mah ayeuna iman, alhamdulillahirabbil alamin. Nah, dengan iman urang bisa memasuki perpustakaan. Sebab agama adalah merupakan perpustakaan yang besar. Siapa saja silakan untuk memasukinya asalkan mempunyai kunci. Kunci untuk membuka tidak sembarangan. Kunci yang teristimewa ialah iman. Urang geus iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasul. Tinggal asuh, geus aya di jero, urang bisa nempo nu mana nu bener, nu mana nu salah, nu mana nu bener, nu mana nu salah, berbagai kaidah aya di dieu. Karak urang jadi al-insan hayawanun natiq. Satungtung urang encan ngopenan kana sifat hayawanayah urang, urang teh masih kene jejelemaan. Sakumaha tadi karakter maungna aya kene, karakter macanna aya kene, karakter buayana aya kene, karakter oraina aya kene, malah malain dipiceunan ka orai. Anakan. Anakan aja pendi ye ai orai mah koros kan incuan. Atuh kan teu beres-beres. Itu makanan kan kudu dapatkan orang itu ditaklukkan supaya ulah marakayamnya atau apa nih marede ngajuru anak anak marede deh ngajuru dia itu amalah ya datang ke cicit nah gitu kan yang mau anak Haji Bahri anak kan dia tak iya bunglon na orai na maung na kudu ku urang diurusan minimal ku urang teh kudu tidak berdaya
kadanan dipaehat supaya tidak berdaya. Di antaranya kumaha? Aya jelema lempang. Kemudian manggih orai sanca. Orai sanca ngaringkel. Ditoel-toel dan ku jelema. Ih biasana galak orai. Tapi ngaringkel bae matana ge geus teu bisa kicep-kicep aja. Horenganan ieu orai sanca teh lapar kaliwat lapar. Sehingga teu berdaya. Geus atuh teu bisa nanaon. Tah ieu ge orai nu haji pendik. Ulah dibere ulah dibere kadaharan bae atuh. Payahna puasa. Ieu mah pan tadi duh urutna tuh di urut tuh. Orai. Beu orai koros. Ieu mah kenyataan mah. Atuh orai koros. Aya di bapana orai koros nya kana-kana. Orai kadut. Orai kadut. Jadi ai orai koros mah ngan ngadahar doang, orang kadutna merekat. Engke geura ge areu ge bakal. Nah iyalah nya karakter eta. Ku urang kudu dilunakeun satungtung teu dilunakeun ku urang, urang encan jadi natik anu sempurna. Ketika can jadi natik anu sempurna kabahayaanana naon? Kabahayaanana ketika urang maot orai ka bawah. Ketika orang maut, maung ka bawah ka jero kuburan. Ketika orang maut, buaya ka bawah ka jero kuburan. Nu mantak lamun ahli-ahli hikmah yakne supi jadi takdir ti Kanjeng Nabi jelema di kuburan ko jadi orang. Di kuburan ko jadi buaya, di kuburan ko jadi kala. Tah horenganan sakumaha tadi teu diurusan, ka bawah ka kuburan urang sedengkeun bakal pae. Lamun urang bakal pae, yakin kudu diurusan. Abeh urang maot, orae teu kabawa ka kuburan. Urang maot, buayana teu kabawa ka kuburan. Tah supaya kos kitu urang. Minimal eta orae di kuburan teu berdaya. Teu berdaya. Nah, lamun urang ngurusan belah dituna Rasul, Nabi, wali beladina solihin. Kir hirup dakene. Geus jadi ahli ruhani, natikna sampurna. Ahli ruhani mah bisa komunikasi jin para wali, jin para solihin. Bisa neropong ke alam barzah. Contoh seperti Sayyidina Umar. Kerwaktu Kanjeng Nabi masih kene hirup, Kanjeng Nabi nyaritakeun ka para sahabat bahwa engke urang maot. Sanggeusna maot urang dikubur. Di jero kubur bakal aya pertanyaan nu nanyana ngaranna malaikat munkar nakir. Nu ditanyana man rabbuka wa man nabiyuka sampai selesai Kanjeng Nabi nyaritakeun. Beres Kanjeng Nabi nyaritakeun ka bumi karumpul lah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali jeung sajabana. Cak Sayyidina Ali. Umar. Pan maneh mah jawara. Ari maneh ge jawara kitu. Jadi geus sarua lalagaan di. Lalagaan. Teh. Eta ge lamun ditanya di jero kuburan kumaha mun cek malaikat mun kana ge mun rebuka. Ye, carekan ku aing. Cek Sayyidina Umar. Sambarangan cek Sayyidina. Bisa aing kok kana aing kudu ditanya tanya. Kira-kira bata. Jadi omongan jelema gede diperhatikan ku Sayyidina Ali. Guys. Kacaritakeun kan Amirul Mukminin pertama Sayyidina Abu Bakar. Amirul Mukminin kedua Sayyidina Umar. Sayyidina Umar maot, Sayyidina Ali inget baheula. Mun maot ditanya cenah ge dicarekan. Nah, langsung kubur Sayyidina Umar. Begitu dikubur, beres talqin barali ka behat. Sayyidina Ali kan ropong melalui ruhani di kajauhan. Nempokeun. Tah ahli Allah mah bisa nempokeun di kuburan. Bener bae. Sayyidina Umar didatangan ku munkar nakir.
langsung ditanya menrebuk. Cek Sidina Umar, hai. Sembarangan. Nanya mana nanya ulah gagak teuing. Menrebuk cek malaikat mun kana. Allah, cek Sidina Umar, aing dibalik tanya deui, aing pangeran siasa. Ambo, eta sih mun karena keur culak cileuk. Sina Ali seserian, Sina Ali seserian di darpokan tak kuswabat tu. Aisy Ali, Sina Ali itu Sina Ali kunaan seserian, ayah naon. Ya Sina Ali mau padahal kerana pokan di kuburan. Sina Umar ngerekan munkar nakir. Ya seserian Sina Ali. Waduh hebat awak tu Umar. Masya Allah. Aiy prakda cek Sina Umar nakir. Lain masalah tanya anana ye. Tetapi rupa, rupa roba. Ulah menikus kieu-kieu boy mah lamun lain kula nu ditanya na mah bisa ngajawab. Wayana ti mimiti kuari. Awas rupa nu sopan nomor kadua ulah gagah tinggi ulah galak teh. Awas diancem ku aing. Eta Sina Azin Ali seserian bae. Sian aduh cede ieu Umar. Lain bae tentara padang pasir nya mah oreng. Kuring malaikat geus dicarekan mun nyana. Seserian bae teh Sina Ali. Nah, ti harita beres ditanya mah terus. Ya terus dikusina Umar, aya tanya deui aing. Kayana ieu tugas mah tugas bae. Ditanya terus. Wa man Nabi uka? Leuleuh sahat sih teh. Wa man kiblat uka? Atuh ditanya tak kitu. Nah, jadi ti harita lemes. Nan kula usul kuari ka malaikat mun kana kieu. Tetep nanya ieu mah galak bae. Lais dikasih pesan ku ulah. Nu sejen ulah, ieu mah tetep singgalak. Sebab kasalahanna loba jasa. Masya Allah. Didatangan dah sahabat yang ada tangan Sina Ali. Kunaon eta seserian diceritakeun seperti tadi. Masya Allah. Terakhir ucapan Sina Ali, Sidina Umar lain bae jadi tentara di dunia. Nyalametkeun agama. Tetapi nyana nyalametkeun umat sampikeun ka di jero kubur masih tanggung jawab. Yeulah Sidina Umar lamatak wajar lamun urang terus hadiah. Ila arwahi ashabi Abu Bakar Umar Utsman seperti eta. Masyaallah, Sidina Ali ge kideung bae. Beres ditanya, langsung Sidina Umar nyamperkeun ka Kanjeng Nabi. Ya ieu Kanjeng Nabi makomna ieu Sidina Abu Bakar, Sidina Umar di Madinah. Lamperkeun ka ciri ku Sidina Ali ditempokeun bae. Langsung dipeluk ku Kanjeng Nabi, diusap cak Kanjeng Nabi, Umar atuh kunaon nyarekan malaikat. Cak Kanjeng Nabi, ampura Tuhan, ai ka kula mah boga masalah tapi engke ka umat-umat Tuhan. Oh bagus cak Kanjeng Nabi, geus bagus ku Kanjeng Nabi di alam. Jadi Sidina Umar mah luar biasa nyalametkeun umat di dunia datang ka di akhirat, datang ka di jero kubur. Iyalah Sidina Umar. Masya Allah, masih keneh loba nu kukula sok dicaritakeun tentang Sidina Umar ka iraha-iraha deui. Ngan ieu mah keur carita ngurusan tentang hayawaniah sehingga takluk nafsu-nafsuna datanglah ka ruhaniah. Nah urang teh ya minimal mengenal ruhani, mengenal jati diri urang. Carana ya, ngaji. Sakumaha tadi nu dititah ku Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun hirup deuk jadi nanaon geus masalah. Sebab teu kudu bae jadi kiai, teu kudu jadi ustad. Di zaman sahabat yang jadi pedagang, menjadi tentara, menjadi polisi, anu bisnis dan lain sebagainya. Sarua sebab sih rojong, lamun teh sih rojong agama mal maju. Ketika ngabutuhkeun onta, ketika ngabutuhkeun kuda, ketika ngabutuhkeun senjata, atuh deti mana lamun nu dagang. Geus jadi pedagang, pedaganglah, daganglah, dagang nu diridoan ku Allah. Jadi tentara, jadilah tentara nu diridoan ku Allah. Jadi polisi, jadilah polisi nu diridoan ku Allah. Jadi pemerintah, jadilah pemerintah nu diridoan ku Allah.
Jadi kiai ge sarua, jadilah kiai nu diridoan ku Allah Subhanahu wa taala. Abah urang mengenal ruhani sarua sauyunan agama jadi gede. Indonesia lamun jarani kiai kabeh atuh tipi sepi. Atuh lurahanna mau nonton-nonton tipi kadieu marhaba ka ditu marhaba. Cakuranana nanaonan ieu sih. Teu ngapeting aya nu zikir di tipi puyeng nang ngadegna. Orang resep nonton TV dia kan ayam di joget, bener deh. Tuh kan, Haji Pendi maksud, oh iya. Di pagawai anak-anak. Nah, iyalah, jadi rame di alam dunia. Kulobana, kitu naon kalesi manusia. Ya alhamdulillahirrabbilalamin, urang makuari ayah di lingkungan ngaji, kemudian ibadah. Kemudian setik-setik mengenal. Nah gitulah ala kadar tentang ulasan. Ngaran nu bagus, didik Al-Quran sehingga paham. Kawin nu bagus supaya sakinah mawaddah warahmah. Kula haju urang teh dicarekanan bae ku pamajikan. Salah nafsu segala naon. Dukun bae disalahkeun. Oh gak dasar jeung Haji Patin tadina. Enak tuh malulu. Nah iyalah. Kemudian orang jadi hayawania. Hayawania. Nah orang lu tadi teh kudu ditaklukkan. Supaya orang merasakan ruhania. Orang lah mendatang ke ruhania. Maot etak tenang. Tentrem. Komo di jero kuburan anak. Sebab maot. Bagi jelema nu maksiat. Komo kafir. Nyeri jeung bakal jadi penjara siksa bagi solihin komo wali Allah jadi kenikmatan istirahat tur pangkat ditambah-tambah terus di jero kuburanana masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan jadi ahli Allah Subhanahu wa taala dipake karido ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga urang di akhirat hiji jeung ahli Allah di bawah bendera Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kadar mau izah fisim kuring dina weung ieu dicekapkeun sakieu hapunten dina samudaya kalepatan sareng kakiranganna. Allahumma fi ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.